Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha murang kali sadayana darama. Mudah-mudahan urang sadayana aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Murang kali sadayana satu acan ngawitan kana pangajaran bahasa Sunda. Hayu urang sami-sami ngadoa heula. Istidadan siap sikap berdoa mengangkat tangan kepala tundukkan berdoa mulai a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna as'aluka rizqan thayyiban wa ilman nafi'an wa amalan qabbala. Amin. Ya Allah, kami meminta kepadamu rizki yang baik dan ilmu yang bermanfaat serta amal yang diterima. Amin. Ya Allah, kabulkanlah doa kami. Amin. Nah, murang kali sadayana ibu bade masihan piwuruk bahasa Sunda nyaeta pangajaran opat kula warga abadi. Ayeuna lebet kana panggelar basa di mana nyebutkeun ngaran pakakas. Nah, murang kali sadayana mangga dibuka bukuna halaman 36 nyaeta panggelar basa di mana di bagian A nyebutkeun ngaran pakakas. Nyetenan gambar ieu di handap pek sebutkeun ngaranna. Nah, contona anu aya dina buku halaman 36 eta aya gambar pot. Nah, ayeuna gambar anu kahiji nyaeta jam. Gambar anu kadua nyaeta bal. Gambar anu katilu nyaeta kantong. Teras gambar anu kaopat nyaeta ieu teko. Teras gambar anu kalima nyaeta ieu namina buku. Gambar anu kagenep nyaeta ieu namina bantal. Gambar anu katujuh nyaeta namina panto. Gambar anu ka-8 nyaeta ieu namina lampu diajar. Nah, anu gambar ka-8 nyaeta ieu namina kursi. Gambar anu ka-10 nyaeta ieu namina acuk. Nah, gambar anu ka-11 nyaeta ieu paltot. Sareng ieu wadah paltot. Gambar anu ka-12 nyaeta ieu radio. Nah, dilajengkeun kana halaman 37 gambar anu ka-13 nyaeta payung. Gambar anu ka-14 ieu namina telepon. Gambar anu ka-15 ieu namina sapatu. Nah, dina halaman 37 di bagian B aya nyalin kecap. Nitenan gambarna salin kecapna. Contona sapertos kieu buku. Serat deui ku hidep teh buku. Nah, ieu ku hidep ieu aya gambar senter. Ieu namina senter. Mangga ku hidep disalin deui di palihan dieu. Nah, senter. Anu kadua ieu panto. Nah, ieu salin ku hidep
serat di dieu panto. Nah, ieu sapeda, serat deui ku hideup di dieu sapeda. Nah, ieu sapu, serat deui ku hideup di handapna sapu. Ieu topi, engke ku hideup serat deui atau disalin deui topi. Ieu payung, engke ku hideup disalin deui di handapna payung. Nah, di dieu aya dasi, engke ku hideup disalin dasi. Ieu aya kunci, engke ku hideup disalin deui di handapna kunci. Nah, ieu bantal, engke ku hideup disalin deui bantal. Anu salajengna mangga ku hideup buka halaman 38 nyaeta pangjembar basa di mana aya lembur kuring. Nah, gedung sate. Gedung sate aya di kota Bandung. Nah, dianggo gedung pamarentahan Jawa Barat. Halaman 38 nyaeta aya pancen di bumi pek lengkepan ku foto kulawargi hidup. Nah, aya abdi janten tekedah nganggo foto disebatkeun wae dina kotak di dieu nami hidup. Abdi namina saha? Teras pun bapa namina saha lebetan. Pun biang namina saha di lebetan. Pun lanceuk namina saha pamigaduh. Pun adi lebetan di dieu pamigaduh. Pun aki namina saha mangga lebetan di dieu. Pun nini namina saha mangga di lebetan di dieu. Janten henteu kedah nganggo foto di lebetan wae ku nami. Dicekapkeun sakieu wae piwuruk ti ibu. Kanggo tugasna mangga hideup nyalin kecap nu aya dina halaman 37 sareng halaman 38 diserat nami hideup saha, nami pun bapa pun biang saterasna tekedah nganggo foto di lebetan wae ku nami nya. Satu acan diakhiri mangga hayu urang sami-sami ngadua istidadan siap sikap berdoa mengangkat tangan kepala tundukkan berdoa mulai. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illal ladzina wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.